يا لقلب شراره قد توالى بحبيب أما العنا ما توالى. Udah nguping cete kedongeng Kangjeng Sultan Aulia aya awewe nu hayang boga anak teh geningan. Yang boga anak sumbing ke Sultan Aulia. Ya Sultan Aulia biha yang kedua putra. Dina Loh Mahfud. Hiji daya. Dua atuh Kangjeng Sultan. Dua oke. Okay. Tilu atuh. Lebih ke genep. Genep atuh. Aya genep masur. Atang men barang penta. Ya. Ulah dina genep kana hiji. Kana hiji kana ahuyos atentong. Ulah. Ayo barang penta ke pangeran, kudu tina hiji taekin karena naon. Karena dua, karena tilu tului, gitu. Ayo urang penta ke pangeran tibalik, jika kanu sangsara wae. Mun kanu sangsara cik ini nyem duit, atau wing te ini 1 juta, teboga. Atau teboga 1 juta, atau 500 ribu. Eta mah kanu sangsara, teboga, atau 100 ribu, teboga 50 ribu, atau teboga 10 ribu, atau teboga 5 ribu, atau teboga 5 ribu, atau tina naon teboga mah gitu. Eta mah menta kanu sangsara ai mah eta kana beunghar mah lain kitu. Ieu mah teh bukan beunghar Gusti Abdi teh nyuhunkeun rezeki hoyong tiasa ka Mekah atuh Gusti kirang bara ciga nu sares 7 kali sakali watu sia mah goblok. Nyangka sangsara ka pangeran. Pangeran sares lain kitu Gusti nu sares mah 7 kali atuh abdi mah unggal taun Gusti ka Mekah teh teh kitu. Kadar ku pangeran diberena sakali keun kumaha pangeran leuh nyayawanan. Ayo menta sangangna ka pangeran mah kitu. Batak para wali geuningan nu khawarij lil adat karamat jebet karamat geu dibikeun we jadi siga hal biasa di wali mah nah sababna atuh da kayakinanana apa nu Gusti mah maha kawasa kitu aya lain Gusti sigana teh da Gusti sigana teu kawasaeun heeh kitu teh salahna urang geus goreng sangka ti heula ka pangeran teh ai pangeran apantos ngadawuhkeun ana ing da zanni abdi di kami mah kumaha keyakinan kami hamba kami ka kami baik keyakinan ana 50% ya 50% datang nah ya keyakinan ana 100% 100% hartos nah jadi bisa bisa barang Kangjeng Sultan Aulia nyebatkeun bisa boga anak genep tah ayeuna sababiahna ieu cekal kumaneh ya. Kangjeng Sultan teh nyanak taneuh digerentel-gerentel we di doaan taneuh ku Kangjeng Sultan ku wali gerentel-gerentel genep gerentel asupkeun we sok kebungkus tundanya dina gelung omah tong dibuka kumaha bae gelung ai bet teh tukus silih hamil teh nya kirage naon taneuh taneuh nepi ka matak anu teu boga anak jadi boga anak tuluy nepi ka ngalahirkeun aya nepi ka tunji. Tuhun ji, satuun hiji, atau genep tahun teh boga anak genep. Uluy baranahan, arifek geus kitu, bagus. Galalede geus bararujang geus kitu. Ah geus galalede we anakna kabehanana. Oh ieu di kampung, ieu di kampung, ieu di kampung, ieu di kampung, ieu panasaran boga anak geus hayang nyao ai di Kangjeng Sultan naon ai dina gelung. Buka, jadi nerimatan, genep guruntul. Curuhnya dikitukeun. Nah, bubuk dikitukeun teh. Setiap anu dibubukeun, setiap maot anakna. Bubukeun gitu. Teu sadar dibubukeun ku sorangan padahal ngamaotan anakna. Subhanallah. Eta taneuh ukur nu digarentelkeun nepi ka bisa ngeling jeung Azrail, bayangkeun. Bisa ngeling ya, ngeling terang ling. Nyambung, bisa nyambung jeung urusan takdir kematian. Pirake naon? Taneuh nepi ka taneuh eta hubunganana jeung sesuatu anu dahsyat. Hay urusan umur mah lain urusan sepele jang. Urusan dahsyat atau urusan umur mah pirake kunaon? Tah asror teh kitu. Asror teh nu matak cenah mun urang dibere naon wae ku wali ka jeung teuing rokrak ceuk paribasana tong dibikeun deui ka batur sabab wali mah terkadangan nyimpen asror teh dina paparina dina nu kitu simpen kumaha kersana